Bismillahirrahmanirrahim. Geus puguh nu berangkat ka tanah suci mangalaksanakeun ibadah haji. Geus aya dina ridho Allah, salengkah-salengkah na teh geus miceunan dosa. Timimiti berangkat bahkan timimiti store, oh dosa geus raragagan. Womo kuari mah nungguanana timimiti setahun waiting list, 3 tahun, 5 tahun, 7 tahun, kuari 9 tahun Kabupaten Tangerang. Engke mah bisa-bisa 30 tahun. Jadi lamun nu daftar umurna 60 tambah 30 sabaraha? Moal berangkat modar. Kos gitu cenah aya kamurahan.